ditulung. Tapi Eh, kapan geus ku uing. Bagus. Yuk kamu kayak balikan dia dia bisa. Potong, dipotong. Cicing bisa dibawa. Ih, belet ah. Belet anjing, can pernah podcast. Berarti. Gimana gimana? Tong gimana? Tong gimana lagi? Aduh, gitu gimana? Ngobrol Kan podcast. ngobrol podcast biasa. Ya, ngobrol podcast biasa. Jadi gimana keseharian? Nganggur. Nganggur bagus. Sare. Bagus. Tung cicing gila. Kan gimana? Heeh. Kan gimana kesehariannya? Gimana keseharian? Ya nganggur sare balik Sekolah. Sekolah. Kadang nepi kadang teu. Ibadah, ibadah. Ibadah ya nya. Jangan Oh, kan sebenarnya itu. Jangan ditiru ya teman-teman. Sekolah, Sekolah. Sekolah Kamu sekolah jurusan apa? Jurusan TKJ. Jurusan TKJ. Oh, TKJ apa? TKJ. TKJ teh naon? Heuh, nanya teh bener kelas cengir. TKJ. Heeh. TKJ. Heraan. Oh, hayang. Dari TKJ teknik komputer jaringan. Oh, berarti tentang jaringan ya. Iya. Berarti kamu menguasai jaringan. Belum. Kocak. Belum. Belum dikuasai. Idiot. Idiot. Jadi teman-teman, ini kita mau bikin konten baru podcast supaya berkelanjutan Dan podcastnya. Jangan lupa like, termotivasi. Komen dan subscribe ya. Jangan lupa klik loncengnya. Iya rudet. Teknik. Tonton sampai akhir biar kalian itu, kan itu termotivasi. ngomong. Oh, siap. Siap. Pel melawan apa kamera. Nah, gitu. Ari ari jaringan teh naon wae eta teh mencakupna itu ka sekolah teh. Jaringan. Heeh. Jadi nu dibahas teh jaringan Telkomsel gitu kumaha. Jaringan Telkomsel udah wae. Berbagai-bagai jaringan. XL, Axis. Indosat. Komputer. Iya, Komputer teh bisa komputer. main komputer. Belum. Cek aing teh nepi anjing sekolahna. Coba lagi. Iya, saya mah terus terang belum. Belum. Ya belum. Belum. Penting ke di PKL harinya. Heeh. Iya, PKL bentar. kapan? Tanggal 4. 4 naon? 4 Maret. Kembali nyeng. Ayo waktu nah serius. Mohon maaf guys. Nah, tuh Jadi kalau saya- itu tuh Jadi saya PKL tanggal 4 Maret. 2 minggu lagi. Doain. Oh. Ya. Prabowo well. Doain itu supaya lancar. Heeh. Doain semoga lancar dan semoga nerap ilmunya. Bel, itu jeung mana teh? Info kosan. Info. Info kosan daerah Arab Saudi. Can meunang, Din. Can meunang. Belum. Sebelum Saya belum dapat kontrakannya. Untuk berapa hari? Berapa bulan sih? PKL-nya 3 bulan. Lumayan lama lah. Jadi puasa di situ. Ya, iya. Iya. Puasa nggak? Jauh dari orang tua. Aduh, Puasa. iya. Jadi biasa wae sih puasa mah dah. Kan yang diinginkan anak muda kayak gitu, jauh dari orang tua. Tidak dengan saya. Godin. God. Eh, udah. Godin, godin, godin apaan? Anjing, rudet anjing. Rudet. Jawab tuh aing teh api teh apa anjing. Udah pelaku godin. Be tukangan mana teh pel? Iya, berarti kan teman Nah, sing sing nyening sajajar berarti jeung urang. melong ka ditu lah eraan. Heeh. Yuk, sekali lagi jangan lupa like, comment, and subscribe. Anjing. Jangan jangan lupa klik loncengnya. Heeh, Betul? betul. Tapi orangnya ngalaman PKL mah. 3 bulan sarua. Sekolah di mana? Sekolah abi teh Di SMK Puspahiang. Cibatu. Batu Karut. Oh, Batu Karut. Salah. Batu Karut. Batu Karut ya. Lulusan tahun berapa? Lulusan tahun 2019 saya. Covid berarti. Covid. Sebelum Covid saya sudah lulus, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Justru karena saya lulus saya Apa? Yang bener aja. Yang bener aja. Rugi dong. Rugi dong. Rugi dong. Ente bawa jurusan apa? Aneh. Iya. Oh. Nah, ente nanya-nanya. Lumayannya. Ya permisa. Ada jurusannya akuntansi. Akuntansi. Oh, iya. Aduh, mantap. PKL aneh di bank. Di bank? Di mana? Di Singaparna. Singaparna. Iya. Sekarang kerja jadi apa? Saya YouTuber. YouTuber. Iya. Berapa subscriber sekarang? 200. Apa-apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 200 kalau dikumpulin kan penuh ini ruangan ini ya. Iya. Iya. Lumayan. Namanya juga proses. Sedikit-sedikit aja. Lama-lama menyerah. Iya. Aduh. Jangan sampai nyerah. Tapi ini by the way anjing. Karena Prabowo menang jadi saya dicukur ini potongannya potongan. Ini baju Prabowo. Potongan Mayor Teddy. Anjing. Ah, permisa. Permisa. Ini hurung. Pemirsa. Nah juga tuh hurung. Hurung gak bisa dikunci. Tuh. Oh iya. Maaf guys. Saya geno. Apa itu? Jadi geno? Kamu selama sekolah punya pengalaman horor gak? Pengalaman horor pernah. Loh. Saya pernah dihantui oleh sang mantan. Anjing. Bagaimana sih? Bagaimana? Bagaimana? Bagaimana dia? Jadi gini kisahnya. Anjing. Kan ada yang kisah. Nggak kisah mana? Kisah. Jadi guys, saya belum pernah pacaran. Saya jomblo udah hampir 3 tahun. 4 tahun. Bohong guys. Asli, saya belum. Kemana itu namanya? Lu kemana itu? Di Cibengang gitu teh. Anjabur. Cibengang naon? Cibengang mana Cibengang? Orang Anjabur. Oh, orang Anjabur. Orang Anjabur kalau ada yang nonton. Si kenal ini. Bohong ses. Guys, saya jomblo. Kalau ada yang minat boleh DM saya. Anjing. Aduh orang Kawalu. Kawalu. Nu ngapice. Iya sih. Jangan guys, dia mandang fisik guys. Fisik apaan tuh? Bener aja. Rugi dong. Kapan jujurnya? Terus? Ya, apa? Baru pengalaman sekolah. Pengalaman sekolah. Pengalaman sekolah di selama di sini. Saya punya teman. Kesannya. Jadi saya mau bercerita nih. Saya punya teman. Teman cengira tuh. Nah, belum ke itu. Ke itu meh. Saya punya teman namanya Agus. Dia pernah Kang Agus sok nonton. Asli. Kang Agus, ada Kang Agus eta nya. Bukan Agus, Agus Kunde. Jadi saya punya teman namanya Agus. Lu di skip ya mah. Iya. Agus. Ulah Agus ngaranna. Iya, Agus. Jadi saya punya teman Raka. Namanya Raka. Raka Bumi Anugerah. Dia pernah kebersotan modal celana. Iya, ya, teu layak ditampilkan. Teu layak ditampilkan. Pulang. Teu layak tayang. Kagok bahasa Indonesia mah. Bahasa Ya Sunda. Campur-campur aja deh. Ya, Lain pengalaman, pengalaman. Pengalaman. Takut kuma onam. Iya, pengalaman apa? Pengalaman sekolah. Kan Model kieu urang. Pengalaman sekolah baheula Pernah bolos. Saya belum pernah bolos. Urang mah kan urang ya. Berarti oh pengalaman. Berarti oh pengalaman. Bolos. Urang pernah nyalon jadi wakil ketua OSIS. Pernah. Oh, saya pernah ikutan anggota Polsis. Oh, itu mah lain pengalaman. Lain kan. Anjingnya. Wakil ketua OSIS urang mah ya. Pengalaman itu teh, Bos. Lain dah mah. Lah, ini tuh. Lain teu kasih pengalaman Itu gitu. kasih pengalaman. Skip. Skip. Mere maneh ja naon pengalaman? Urang mah bolos mah udah tentu. Sering. Menjadi, nah, bukan sering, kebiasaan. Jadi kebiasaan. Ari bolos gitu. Da emang rata-rata di sekolahan keur zaman urangnya. Jadi lolobana teh kitu. Zaman dulu. Bolos. Ya, zaman dulu. Da teu euweuh kendaraan nya laleumpang. Jeung deui kan lamun Jauh. Aya guru nu ti arah rek ka sekolah urang gitu kan. Arab Saudi. "Pak, permisi Pak," gitu kan seorang teh balik deui teh. Ini kan bolos. Naon bolos teh izin maneh. Teh teh unikna teh. Anjing. Absen heula urang teh. Heeh. Maneh? Saya juga gitu sebenarnya mah. Tong diturut ya tuh. Heeh. Asli. Asli. Jadi saya berangkat sekolah jam 7. Ka mana? Sampai Tadi mah ke teu pernah sekolah. bolos cenah. Heeh. Iya, dengerin dulu. Jadi saya berangkat jam 7 dari rumah Heeh. ke sekolah. Udah belajar sampai jam 10. Api-api sakit, pulang. Sakit beneran. Sakit enggak. Enggak bener sakit. Lain pengalaman eta mah. Lain teh mah. Iya, saya bercerita. Heeh, Kan bercerita. pengalaman urang mah ja. Bercerita mengenai pengalaman Heeh, kamu di kudu. teknik. Teknik apa tadi? Teknik Komputer jaringan. Nah, teknik komputer jaringan teh naon wae anu bikin kamu Ya kan saya- senang mempelajari itu teh naon? Tidak disenangi. Buat apa naon sekolah? Heeh. Tahu. Ngapain ngambil jurusan itu? Saya juga pusing. Belum ada yang dikuasai selama 1 tahun lebih. Berarti gak ada pengalaman. Iya, rungkad, guys. Naon mimiti nang ngambil eta gitu, ngambil jurusan eta? Ngikut temen. Salah. Salah. Iya, salah emang. Kudu nama berdiri Tegak sendiri, sendiri, di kaki ambil, sendiri. Ambil keputusan sendiri, jangan ikut-ngikut. Kalah menang biasa. Cewek. Jangankan kalah menang, mati di dalam medan pertempuran kita siap hadapi. 02. 02. Nah, terus Pel. Saya bukan Pel, Febian. Anjing, rude. Febian, siapa Febian? Siapa? Kalau saya tadi pengalaman dicari ketemu si Mulyana ya. Dia dipanggil suruh pulang sama si Ija, gak mau dia. Karena dia kayak babi. Ih, mulai ditayangkan. Ulah ditayangkan nih mah. Di sensor. Sensor nu ieu mah. Oh, ya. Perkataan aduh. Kasar mana mah? Lah kasar ya. Maaf pemirsa. Klarifikasi. Ka ditu melongna ka ditu kuing ditu. Saya minta maaf karena saya mengeluarkan kata-kata kotor yang harusnya tidak dibicarakan. Mohon maaf. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, follow karena saya ingin uang. Ngemis, ngemis. Iya, maaf saya ngemis. Follow, Emang teman-teman. bener. Follow teman-teman. Follow, subscribe teman-teman. Subscribe. Subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Share-keun itu kebetulan mah. Jangan lupa share ke teman-teman, ke teman-teman dan jual beli ayam. Balik aja. Share gitu nih jadi itu share-keun kumaha teh ke teman-teman mana. Heeh. Jadi saya ini membuat konten jam 5 sore. Nanti di-upload jam 12 kalau ingat. Baik. Terus closing. Closing. Besok atau closing. Jadi segitu pembicaraan kita. Kos pidato. Presentasi aja. Kumaha tuh? Jadi sekian dulu. Jadi sekian dulu pembuatan video hari ini dari kita. Ini bernama Dari Ija. kami. Ya, Dari kami. kami, kita. Kita mah meureunan. Oh iya, kami. Gitu. Ini Ija. Ulah disebut. Ini Isan. Heeh. Dan Baik, viral. Teh apal ya. Anjir. Ya jadi segitu pemirsa. Vlog ya teh. Vlog lain ya. Podcast singkat. Podcast singkat. Begitulah kegabutan kita untuk mencari cuan. Nah, mencari cuan gitu ya, mas, sekedar bercerita. Sekedar bercerita. Iya. Mudah-mudahan mah dapat Have fun. cuan. Belum dapat cuan. Udah dapat cuan. Kayak dapat cuan mah. Kalau udah bercerita. Kalau udah bercerita tuh. Maaf, Selesai, maaf selesai. bila ada kesalahan tutur kata dari saya. Saya Novel. Saya Novel Baswedan. Anjing. Ini sih. Saya Novel. Nopal. Dah. Udah. Saya Novel mengucapkan Mengucapkan minal aidin wal faizin. Bela sungkawa. Bela sungkawa atas 01 dan 03. Saya Saya Novel. Saya lagi bahagia karena Saya Nopal. Saya Nopal. Terima kasih sudah Terima menonton. kasih sudah menonton Nah, nulis. YouTube kita semua. Pel, buka pel. Buka pel.